Kula lamun nyaritakeun aya hiji mualaf sugih di urang, mualaf keturunan Korea sugih. Sanggeus sakitu wauh lah jeung kiai modern di Jakarta, dipenta mimiti 100 juta, kemudian 500, lantaran boga pabrik sugih dibere. Kabelah dieuna ganti. Asup deui ka kiai, kiai modern kena tetep nyana dibenan menta deui untuk bangunan dan sebagainya. Jenuh. Katilu kaya kapanggih ari modern mah henteu ngan kiai tukang ceramah tetep dipenta dipenta di jenuh. Ayolah anu ngabejaan kita ke sono yuk, ngobrol lah jeung kula. Henteu kukubangan sakadar caritakeun bahwa nyana mualaf. Saya kenal dengan kiai anu, kiai anu, kiai anu. Kok bisa kenal gitu? Ya gini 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 aja. Nyana ngomong. Jadi lama-lama pabrik saya bangkrut cenah kiai. Lama-lama pabrik saya bangkrut. Kenapa? Aduh terus-terusan ngerecek Pak Kiai katanya. Apa itu ngerecek? Kurang karunya eta ka mualaf sampaikeun ka pindah imah. Imahna pindah nyokot deui nyana. Jadi teleponna dan lain sebagainya ganti lantaran terus bae di teleponan bae per bulan per bulan. Masya Allah horeng teh reman teh lain di lapangan banteng bae. Preman teh lain di pengkolan bae di pasar. Kiai ge jadi reman horeng. Masya Allah karim. Akhirnya alhamdulillah terus ngobrol. Pindah imah segala, nomor telepon cabut. Nyana na HP na embung. Jenuh atuh terus-terusan mah. Asuplah ka di haul bilu haul ceurik nyana. Subuh aya di dieu teh. Jelema jangkung kasep. Pohara teh. Terus kabelah dia nih milu ngaji ngan nyana ngajina lantaran orang Korea butuh penerjemah. Jadi nyana ngaji di mobil, aya nu nerjemahkeunana. Nerjemahkeunana minta duit dipecat ku nyana. Turun urusan. Maksudnya jadi haju bae terjemahkeun ku sia, ulah sok hayang dibayar engke ku aing sia hayang naon dibere. Boga kena pabrik kuari masih pabrik mau lebih jakeun ku kula. Gitulah salah seorang mualaf turunan Korea ngarasa jenuh lantaran dipenta dipenta teh barang asup ka dia tiis jana dipenta henteu mere henteu. Atuh geus masalah ya geus sabaraha milu milu haul ka dieu terus kadang ngobrol aya waktu mah cing kula tah kitu tiis kakara nyana minta petunjuk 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 bejakeun kieu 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 kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal janin Yahudi wal Nasrani lan utawi janin kang bangsa Yahudi wa Nasrani lan aw Nasrani wa janin kang bangsa Nasrani gila udan ucapaken apa lapad kaum muslimin yaiku kaya janin kang muslim wa gila lan den ucapaken apa lapad hararun yaiku kasia-sia. Wal asahu lan dawu qala sagurratun iku gurrah abid sawiji gurratun iku gurrah kasulusi gurrati muslimin kaya sepertelu ni abid kang muslim. Waragi kulan utawi kaula usukimati ummihi ku seperpuluh rega mbok ya roki yaumal jinayati ing dalam dina jinayah. Wakila lan den ucapakeun al ijhadi li sayyidiha yaiku ing dalem dina. sayyidi iya um. Fa in kanat maqtu'atan maka lamun ana ya ummi maqtu'atan iku kang den tugal wal janinu salimun lan utawi widunganana iku kang salamet kuimat maka den rega-rega ya um salimatan ingkang salamet bil ing dalam munggu kaolas wa tahmilu hakilatu bil azari lananggung ing usru kimati umi ala kilatu sapa asobahe ila azhari ing dalam mungguh kaul azhar ing dalam mungguh kaul azhar. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah urang dina poe Minggu ieu memasuki hari ke-9 Muharram nu disebut Yaumut Tasu'a. Kulantaran minggu kamari geus dibejaan atuh alhamdulillah tukang wuduk beak kabeh nandakeun bahwa jamaah parwasa. Nu jelas nu geus karolot mah beureunana alhamdulillah boga rarasaan beureun nyana bakal moal kapanggih deui jeung Muharram taun hareup. Siap-siap nyana geus neuleuan tempat berbaring untuk selama-lamana. Deres mun boga pikiran kos kitu mah. Nu ngomong kitu haju terus bae nonton TV eta gedebul ngaranna. Bohong. Jelema nu mempersiapkeun diri jangka akhirat mah moal daek nonton TV, moal daek ngeridit, moal daek maksiat. Sebab nyana inget bakal tereh jasa. Urang mah kuari teh nu mantak daek maksiat asa kebal keneh di dunia. Tenang-tenang we padahal kuari loba jasa nu maot ngadadak. Nu maot ngadadak kamari di Cilongok keur diuk we kebal diuk. Ditoel ja kebal teuing diukna horeng maot. Mun dihitungan geus loba jasa jamaah urang di dieu aktif minggu dalam rangka kunjungan tugas ka Jambi. Di Jambi maot Pak Haji Sudiro. Urang bacakeun Fatihah agar anjeunna mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, ditempatkeun dina rahmat Allah, caangkeun dilegakeun kuburanana bibarakati umil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Urang ngalanjutkeun materi pangajian urang tentang mal jinayat patali jeung janin. Janin eta orok nu aya di jero beuteung. ngaranna janit. Ieu lamun dirusak, dibunuh, cara ngabunuhna dengan obat misalnya atau indungna di singsieunan, datang ka nyana stres, keluarlah orokna atau ditenggelan indungna, otomatis berontak anakna keluar paeh. Nah, ieu nu nganiaya kena sanksi cek agama. Di dunia persidangan-persidangan komo di negara Indonesia mah lantaran lain negara Islam, teu aya hiji undang-undang mengarah karena persangsian janin tersebut, maka can selesai berarti di dunia, ke diselesaikan di akhirat. Seluruh perkara-perkara anu can selesai-selesai di dunia ke di akhirat diselesaikan di Rabbul Jalil. Masya Allah, tak sing hararade hutang piutang can selesai ke di akhirat diselesaikan. Nyabok, ninju, ngarengkas baheula keur ngora can anggeus datang ka kuar, di akhirat ke diselesaikan. Urang kungsi nampiling jelema, ah ieu asa gagah asa menang ke di akhirat. Anu bakal diproses adil-adilna jeung sajujur-jujur. Masya Allah, urusan salat mah jeung Gusti Allah tama babari lantaran Gusti Allah mah pangeran. Kurang-kurang 2 3 4 malah salat teh menta bae ka Allah. Gusti ja Gusti mah pangeran, mana tanda barahan Gusti atuh. Kakurangan salat abdi ampura bae, lamun Gusti lamun teu ngampura ka abdi, abdi kurang salat lah sapira 5 genep 7 aju kurang abdi ku Gusti teu diampura atuh Gusti pelit berarti. Embungeun Allah disebut pelit, malaikat kasorgakeun daripada aing disebut pelit mah. Tuh babari jeung Allah mah babari geus ka sorga-sorgakeun mah habek. Cek malaikat teh baniza Allah atuh jamal sempit ya sorga aing melega. Ui mantep kan ngeunaheun da jeung Allah. Tapi urusan jeung manusia mah teu bisa gitu. Gusti ampura bae abdi baheula boga hutang ka saha ka Ki Zaid atuh aing mah ngampura Zaid na tuh coba ngampura teu panggil Zaid, Zaid ampura bae, hampura hampura. Gua aing jadi teangan keur di dunia hese kapanggih aja asa telepon melbok melulu kumaha lakona aing henek datang ke paeh aing bayar. Ih aduh aduh pan gua aing mah amal goreng aing kasiakeun kabeh ulah kitu kitu bae aing mah geus kitu bae pokona masyaallah. Atawa amal bagus nah dikecokot pan eta urang aduh rugi jasa rugi. Nu mantak loba jelema anu muflis, muflis teteter amal bagus di dunia nu salat rajin, puasa rajin, maca Quran rajin, dihijikeun jadi amal soleh. Horeng boga kazoliman jeung batur jeung Ki Zaid di sidang di akhirat dicopot kabeh amal bagus, bahkan gorengna ditemblehkeun ka nyana. Deuk kumaha deui ya neraka. Tah ieu nu mentak sing hadeun nu mentak urang ngaji ge abeh urang nyaho. Mantak aduh henteu ngaji embung aing embung nyaho. Kunaon emang lah geus nyaho mah kabet cek geuna. Segala haram itu haram ya haram mumpung teu nyaho aing mah pokona mah kuari. Eta mah bloon deui teh jelema. Ieu pan lah syariat urang supaya nyaho muamalah urang muasyarah urang jeung Allah jeung makhluk hablum minallah hablum minan nas. Itu dimaksud supaya di dunia hasanah, di akhirat hasanah. Tuh. Patali jeung janin kamari lamun aya jelema nganiaya hiji awewe nu keur hamil, kemudian keluar orokna paeh, wajib kudu mayar guroh. Guru eta kamari geus dicaritakeun abid wa huwa abidun aw amatun mumayyizun salimun min aibi nabiin nu salamat tina cacat. Ieu mun aya abid bayar ku abid. Oh, abid na cara di Indonesia bayar ku harga abid. Abidna anu mumayyiz pinter salimun salamat min aibin mabin, maka diperkirakan abid model kos kitu hargana sekitar 100 juta. Udah dampak gagah naon bae bisa nya nama. Kita nyupir bisa, kita macul bisa, kita ngenekan komo ngenekan mah, bahkan awak napa ganjel nya siap bae. Hebat tuh Pak Habib. Ih, kita gitu nungguan warung cincin jelema. Pan aya jelema kita nungguan warung hees. Teu betah urang geuleuh kos kitu teh. Ai cincung nya nama aya nu balanja sibet. Tah bahasa sibet itu bahasa Korea itu. Uluh. Sibet nya nama cincung sibet tah. Eueuh nu balanja atuh nya nama ngagantung-gantungkeun kerupuk, malah anu leuwih mah didahar ku nya. Sibet eta ngaranna nu kos kitu tah. Ah geus pokona di sisi digigit, dibersihan, disapuan tangeunaheun jasa neuleu layan model kos kitu. Okos tukang bas, tukang bas teh lamun kadeuleuna sibet urang ge ngeunaheun neuleuna, masyaallah resep. Ieu mah tukang bas kedeung-kedeung ih ki kotrek kotrek kotrek. Ragajina nang meulikeun urang dikiki dek iraha majuna. Menang datang ke jam 2 nyieun gagang rimbas ya jasa eta tukang bas, masyaallah ngeluk bae. Urut-urutanana disebut tatalna. Baheula mah tukang bas teh disapukeun, dikumpulkeun di beuleum, isukan datang kadinya teh geus rapih. Tukang bas baheula mah kos kitu nu kasaktian ku urang, ngeunaheun urang nu boga imahna. Kuari datang 9.30 kas ngojek heula ngopi nyana sajam, 10.30 ber digawe aju azan bae dahar nyana aju tas dahar ngarokok tilu amboh udah kira digawe nih si budak terus ngarokok ngarokok gawe deh azan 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 asar eueuh. Masya Allah. Jadi nyana nu digawe nu boga iman nu loksun loksun nu boga iman diteruskeun salah teh, diteruskeun salah kayak hitung-hitungan aneng jadi akhirat tenang bae sih nyana nyoceng-nyoceng waktu nu ku urang geus dibayar waktu dah sapoe dengan perhitungan mulai jam 8 eureun jam 5 aju kujana dipake api lain atuh engke ge aya hitung-hitungan bawa urang ka sorga ku sebab eta. Iya tuh pula bingung-bingung gak aja nya daek mah ayo bae terus anunya urang kurang peti bagus ibadah urang dah aya tukang bas padahal gitu dicokot ku urang ayo sia kan ngeunaheun tah. Aduh, tapi loksun mah loksun bae tetep sada jadi cokot ge. Masya Allah, iya iya di akhir zaman mah korupsi teh geus pejabat korupsi kabeh eueuh nu teu korupsi. Bahasa kos kitu aya hiji dua teu kadeuleu kabeh nu digawe di pabrik, nu digawe tukang bas, Baheula mah sasapu tak sadeukeuh eureunnan bae. Sok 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 aju dibeuleum ngeleput dan boga imah peuting ka dinya teh betah. Kuliwa kuari mah pas solengkrah. Bahkan nyana digawe ge isukna neangan ragaji eueuh. Ragaji aing ka mana ragaji ku sia tuh lain dicokot atuh. Lain di gitu ampihan teh tah ieu di akhir zaman mah model kos kamari. Masya Allah eueuh kasih betah. Aya sibet sibet teuing deui maling tungtung. Ya Allah ya Rabbi. Teh ieu kuari deuk nyaritakeun janin nu dianiayangan janina Yahudi, janin Nasrani. Di urang ambalaya janin Yahudi, janin Nasrani. Dunia dibagi lima benua. Yahudi mah saeutik nempel di Palestina lah, leutik jeung saeutik. Baheula Kanjeng Nabi dakwah di Madinah, Yahudi aya. Terakhir sekali Yahudi keluar di Madinah ialah anu cicing di Madinah, nu lumpat ka Timur Tengah, di ditu nu lumpat ke Mesir, nu lumpat ka gitu naon ngaranna Irak, Turki, aya nu ka Eropa, aya nu ka Amerika. Yahudi. Nah, di dinya nyana nungtut hayang boga nagara, teu boga nagara nya mah. Wari nungtut hayang boga nagara maksa. Sababaraha kali baheula mah termasuk jajahan Turki, Turki teu teu memberikan duk dibere sabaraha dolar bae ge real teu daekeun. Setelah kitu ka belah dieuna maka direferensinya na titah cicing di dinya, akhirnya ngaku datang ka kuari leutik tapi nyana bisa gagah jeung kuat persekokolan jeung persekutuan jeung Amerika terus bae. Nagarana leutik tapi dunia kabeh geus dikuasai ku Yahudi. Urang kuari ge emang teu dikuasai ku Yahudi atau Yahudi nu boga duit sadunia pang luar biasana George Soros Yahudi. Anu urang bangga asup ka Indonesia waktu memeh reformasi teh leuh kudaon jadi bangga nyana teh bangun mere ka urang mere gitu pinjaman horengan di per detik ieu urang muasi keneh terus bae ieu urang Malaysia kabeh ASEAN. Nah eta teh kabeh main terus kuari ngabangun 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 aya misi Yahudinisasi Kristenisasi terus bae. Waduh, bakal maruncul gereja-gereja ke di urang nu ngabangun masjid mah aya nu teu anggeus lantaran nu sugihna kurang peduli, nu susah geus teu mikiran masjid teu anggeus ngabengkeng tanahna dipermasalahkeun. Nyana mau ngabangunan terus bae bakal maruncul terus. Waduh, lain lalagaan bakal ngeplak ka ditu Sumarekon eta teh di jerona bakal pikumahaeun. Ieu keur carita Yahudi Yahudi Nasrani ambalaya malah pamimpin Jakarta geus Yahudi deui kumaha. Namun kejadian ke dilantik berarti kiai di bawah telunjuk Yahudi Ustadz Jakarta deui kumaha Ahok CS tuh ya mantap ge. Masya Allah orang kamari memperjuangkan dan lain ku bagus-bagus amat Prabowo teh lain sarua bae bakal ngalaksanakeun nama demokrasi. Cuman lamun menang Ahok nyana berarti ninggalkeun gubernur nu jadi menang gitu Jokowi. Ahok kan wakil. Nah, memperjuangkan eta doang supaya Ahok ulah jadi gubernur keun bae Jokowi jadi gubernur. Eh, lain gitu pan, Pak Haji nyolok Jokowi jadi bere duit 50.000. Ya Allah, anu bere 100.000 aya nukup tiung dan lain-lain sebagainya. Ya masalah baik bayangan terjadilah kuari seperti kieu kos kieu kuari Jakarta dipimpin ku Yahudi. Tidak menutup kemungkinan ke kadieu ka Tangerang bupatina Yahudi, terus ka Serang, Rengkas, terus dari itu aja kuara ada karubade. Mantap, persiapkan calon-calon. Nah, tuh ulah datang ke Yahudi nu naik kos kieu lah kajadianana. Aju di laluhur geus teu bareres, teu bisa diatur. DPR teh dek nyieun DPR tandingan, engke mah meureun aya presiden tandingan atuh, nagara belah dua bae ku sia ieu. Geus kos kitu urang neuleu para penggede urang seperti kitu, urang masa pira urang rakyat lah neuleukeun nyana doangan kesal doang, kesel. Lamun baheula cak Gus Dur DPR TTK, kuari mah diturunkeun PAUD. Masya Allah kari urang hirup di zaman akhir. Mantak salametkeun diri urang, ulah kababawa sakaba-kaba, sing hade iman keyakinan di akhir masa gilek sagilekna. Cek Kangjeng Nabi, isuk-isuk iman kene, sore iman coplok, sore iman, isuk-isuk iman bakal coplok. Beuh, pohara sahabat kenanya kok pohara amat, lantaran fitnah nangis lain di luar, ararasup ka imah. Sahabat gege arasup ka imah kumaha maksud fitnah? Fitnah teh arasup ka imah. Kuari kaharti ku urang informasi Amerika, Prancis, Jerman, Inggris, Belanda, Arab arasup ka imah urang. Urang lamun ningali televisi ti isuk datang ka isuk deui poho dahar, poho ngising-ngising aja. Bila perlu ngising di hareupeun TV, ngising hees di hareupeun TV, dahar bagus puguh. Komo kuari internet loba jasa, kuari nu ngagu berguru di internet, berguru geus puguh politik, berguru ekonomi, berguru ngaji kuari mah di internet. Aya nu ngaji istiqomah wae di internet, masih kedeh di maaf lah syariat mah artina fikih geus berguru tauhid. Tauhid berguruna di televisi atau di internet. Kabelah dituna thoriqoh, thoriqoh teh ngaguruna di internet. Masya Allah, jadinya na boga guru Syekh Google. Ya Allah, ya Rabbi. Wah, di akhir zaman akibat datu teu jauh arah totorekatan. Masya Allah, aya nu hahakekatan. Gusti Allah, batak sih ade kaliru kaliru ya di akhir zaman mah, mana dukun mana kiai akur bae ja, dukun kos kiai, kiai kos dukun lah akur bae, lantaran loba nu lalagaan tadi nu lain polisi pupolisian, nu lain abri abrian. Ai baheula pan baju polisi, baju abri itu bisa dijual sembarangan. Kuari mah baju abri atuh diembrakeun, nu lain abri atuh make pakaian abri, akibatna bisa disalahgunakeun. Nu lain polisi menang make polisi, akibatna disalahgunakeun, bongan dijual. Di akhir akhirnya jelema keur naik motornya nanya top motor teh mana suratnya, cokot gojara der sugan teh mah orang polisi gadungan. Lain hiji lain dua pada takos gitunya disalahgunakeun. Taruh lagi kiai mah disalahgunakeun eueuh masalah, malah nu nangkep nya, malah nu nangkep. Udah ngeriung mah saya aja nah kiainya, iya nggak apa-apa dah. Jadi kan urang babacana badudak badidugak aja geus orenganan. Waduh, bandar koprok, Masya Allah, ngaku jadi kiai. Oh, masalah geus mah ya rugi dah kan sakitu doang, paling berkat doang mah. Tapi pan lamun geus ngaku polisi, nangkep di jalan, dibawa teu puguh ka mana-ka mana na abri dan lain sebagainya. Ieu kasus-kasus kitu pan pohara. Teh kuari mah geus salametkeun diri urang, ngaji nu bagus, perbaiki salat urang teh kaler kidul ngetan ngolon nungguan ajal. Ajal datang teu keur kagok, teu keur kumaha, atuh geus bae cabut bae, balik balik. Keur kagok jasa urang ieu bisnis ieu, duh tinggal 2 poe deui transaksi, balik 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 cek malaikat Israel. Itu alah geus ya, balik balik. Aya nu deuk kawin 2 poe deui deuk jandung, balik balik balik. Atuh saminggu bae mah teu bisa cek malaikat Israel, saminggu saminggu geus balik. Kagok karena keur kagok. Ya Allah, tan mantak puas urang maot geus ngalaksanakeun perintah Allah, salat rapi, puasa rapi, zakat rapi, haji geus tur rapi, geus perintah Allah sakitu. Ketika urang dicabut nyawa teh geus puas atuh, bangga bae Gusti jang geus urusan narima jeung teu nama atuh teh urusan Gusti, abdi mangan geus ngalaksanakeun perintah Gusti bae. Ngan mah nya atuh datang ka teu ditarima mah asa kamalinaan amat Gusti. Ngomong gitu nya ka pangeran, da geus atuh geus itu geus ditarima bae. Tapi cenah sia teu khusu khusu walatu urusan khusu ngaranna hese Gusti teh mah. Nu penting mah tarang harideung teh deuleu tah. Jahe nya sia ieu sujud tadi badug-badugeun campur-campur. Aduh ya Allah ya Karim. Jalil Yahudi awin Nasrani ugi laka muslimin. Cek sagala kos janin muslim dina pada bayar gurroh. Aya awewe ngaranna Agustina. Waduh, Agustina mah teh mah frekuensi Agustina. Horenganan manehna agamana Yahudi atawa Kristen, sarua Yahudi jeung Kristen teh kos kitu keneh. Artina gerakan mah akur, beda seetik. Kadang-kadang okos nu bersetru dina agama, beda kitab. Yahudi mah Taurat, ya Nasrani mah Injil, tapi muharraf kabeh ge, tahrif geus teu balener. Mun nya ge Yahudi nyekelan Taurat, pan dina kitab Taurat teh titah ngimankeun ka Allah, percaya ke Allah, aya syariat, jeung dituduhkeun dina kitab Taurat bakal aya nabi nabi dan selanjutnya. Itu keneh dina Injil. Mun nya ge nyekelan Injil nu asli, dijelaskan yati min ba'dismuhu Ahmad, bakal datang engke Nabi Ahmad, geuning henteu, berarti tahrif. Dia loba kuari nu nyarekelan kitab Injil, nu maca Injil asli haju arasup Islam, lain lalaga. Kuari teh di satu sisi mah Amerika keur nyerangan negara-negara Islam, di sisi lain mah di negarana loba nu arasup Islam. Ieu keanehan teh sok tararimbul bae, Masya Allah Karim. Di Inggris, Inggris teh kapan sekutu Amerika. Di satu sisi mah manehanana teh keur kitu meakeun kekuatan-kekuatan Islam, negara teh digempuran. Di sisi lain di negarana ribuan warasup Islam. Eta teh urang teh rahasia Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah Karim. Timiti Lady Di dibunuh karena asup Islam. Kebelah dieuna atuh baheula kitu Muhammad Ali suntik Parkinson lantaran nyana istimewa jasa, bahkan siap dek jadi presiden. Jahat orang Amerika, dipayahan mah henteu, ngan kos robot suntik. Tuh kebelah dieuna terus kitu Michael Jackson tat bunuh. Kararitu di Amerika jahat, asal geus kadeuleu asup Islam jeung bakal ngembangkeun Islam dibunuh bae teu saha teu saha. Komo eta deui di negara atuh, di luar negara ge dibunuh bae. Masya Allah kan. Kekuatan Islam terletak pada mujahid fisabilillah. Di mana aya gerakan perang mujahidin fisabilillah aya bae. Hese urang nyaritakeunana jalan mana jalan mana na. Boro-boro di negara tetangga, di Irak mujahidin aya, di Iran mujahidin aya, di Mesir mujahidin aya, Suriah mujahidin aya, Amerika kan intelna luar biasa. Kok ieu mujahid aya bae jeung teu beak-beak, bahkan di dituna Taliban terus-terusan di gempuran muncul deui muncul jeung kuat lain lalaga. Masya Allah. Afghanistan terus dibekot muncul terus mujahid. Boro di negara itu Poso terjadi mujahidin aya di Poso. Aneh. Datang ke kuari jadi bingung luar biasa. Jeung hese di perangan anak hiji berarti kudu diperangan ku umat Islam. Nyieun lah nyana ngadidik ISIS. Beak ku ISIS mah tuh kuari sepuluhan mujahid nu hebat teh maot. Kuari geus ngerembet, geus puguh kitu di Irak, geus puguh naik ke Suriah, terus ke Yaman. Beak kuari ISIS di Indonesia ge ISIS teh aya. Iyalah tah keistimewaan jeung kehebatan Amerika teh seperti kitu di Indonesia bae ge ISIS teh geus aya. Deuk kumaha coba? Ayo. Maksudnya ISIS nu mana ieu kiai? ISIS nu aya di Indonesia mah istri santri. ISIS beneran aya. Tah itu Amerika bahasa geus nyebarkeun bae kos kitu. Eta keur carita urang sangat khawatir, tapi atuh aya nu bogana ieu Gusti Allah nyanggakeun we sadaya-daya ka Gusti Allah. Ngan tetep ai besi mah asah. Besi kuari nu boga besi asah, nu boga gitu naon ngaranna cimande asah ulah kekerpekan bepuguh. Pake perang coba kuari. Anu boga bangsa gitu naon ngaranna kalong wewe, permainan kalong wewe aya eta. Asah ya cimacan bangsa nu karita besi ge suruntul suruntul suruntul, tapi di Indonesia sih atuh emang geus pohara. Maksudnya sanajan bupati lagi geus tenang-tenang bae nya mah. Kumaha tenang mun perang teh di ayu diteruskeun bae rakyat kena terus bae pararae Allah susu ku loba-lobana di urang loba geus mimiti ayeuna Cikupa perang siap perang beak Cikupa Bojong Bojong beak Balaraja Balaraja beak. Jadi satangerang bae kan di luar negeri bapak saya etik jelema saeutik di Arab bae ge urang meuli jelema sakitu-sakitu bae di Arab sakitu-sakitu bae teh urang ai ka Arab teh. Tapi kan di Indonesia mah Masya Allah satahun bae urang teu nyaba ka Cikupa, waduh budak tambah leutik nyaho tuyul nyaho budak jelema ih loba loba jasa. Takos gitulah Yahudi da ieu keur carita wal janinul Yahudi wa ya wewe ngaranna Gustina dianiaya ternyata orenganan Yahudi atawa Nasrani Kristen ta teh kumaha mun aya jelema menganiaya awewe beragama Yahudi atawa Nasrani efek tidak penganiayaan janin keluar ae gila ka muslimin sarua kos jelema muslim bae dina pada wajib bayar gurro. Wagila cek sagal huwa hadarun eta mah tersia-sia teu kudu kena sanksi naon ja eta mah memang agamana ge di luar muslim ieu. Wala sawu gurratun nurutkeun cek sama gurratun kudu bayar gurrah kasulusi gurrati muslimin seperti seperti lu gurrah jelema muslim bae. Waroqiku usru qimati ummi yaumal jinaya, ai abi di atas sepersepuluh harga indungna yaumal jinayati dina poean jinayat aya awewe amat kemudian dianiaya barang dianiaya indungna borojol orok, berarti orok na teh rokik karena janin rokik ieu mah sepersepuluh harga indungna. Harga indungna sabaraha ieu? Ternyata indungna teh hargana teh ieu teh ngan saukur 10 juta. Lamun 10 juta bagi 10 berarti 1 juta sepersepuluh harga indungna. Rokik mah murah. Wagila cek sakaol mah jadi li sayyidiha eta mah dipasrahkeun dina poean nibakeun ka sayyidna. Waktu keur nibakeun ka sayyidna, sayyidna meuli sabaraha ulah harga kuari lantaran meureun 10 tahun ka tukang mah dibelina ku sayyidna tetep bisa harga teh 50 juta. Kuari mah turun sateges tanagaan, harga kuari mangan sakadar 10 atau 20 juta. Nah ieu cek sakaol mah waktu keur dipasrahkeun ka sayyid umur sabaraha, harga sabaraha, hargana 50 juta. 50 juta bagi 10 sabaraha? 50 juta bagi 10 sabaraha? Bener tante sih eta. Asa ieu mah mang-mang. Bangun teu bari bisa ngitung teh. Mun bisa ngitung ge sarugi sia. Dagang bangun rugi melulu ge. Eta teh akibat teu bisa ngitung. Sabaraha duit ya? Ya hargana sabaraha duit? Ente mah dagang gitu kan. Oh iya, hargana 50.000 nu bener ya. Ah, tawar-tawar geus jadi 50.000. Ah, duitna 100 ribuan. Dikombalian ku nyana 70.000. Ayo sia dagang gitu bayar. Moal kebal apa rarangsadan. Moal kebal rarangsadan tuh. Ya seperti harga ya. Oh ya harga teh 10.000. 10.000 ah merenya 50.000. Dikombalian 25.000. Dikombalian lain 25.000 harga 10.000 jadi berarti 45.000. Untung 5.000 nya nah. Dagang sih kos gitu. Tetep rugi bae. Kayak datang deui ka kiai, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dagang ambruk cenah kiai. Atuh mereka lain salah manajemen, lain salah kiai. Atuh salah jana. Balanja 10.000 duit 50 ribuan dikembalian 45.000. Ayo sia. Moal kebal dah mah ngajual imah ujianana. Tah, aing bagus mah pan lain kitu. Berarti hargana oh iya harga 50.000, 50.000. Ah, mere duit 100.000 kan tah. Tah, kembalian 10.000. Beres. Aduh, korupsi saeutik. Giliran nu boga apa deui kembali nasek. Oh, lupa saya. Tuh, emang ngarah kitu dah doang ya nama. Mun teu ditegor terus bae. Masya Allah, jadi beda. Okos urang boga angkot kendaraan nu kurang dipakai bisnis wajib per tahun teh kudu dizakatan berikut barangna. Beda jeung mobil pakaian pribadi, unsur-unsur bisnis teh kudu dizakatan. Truk truk mah mutlak tah moal aya jelema nu boga kendaraan pribadi truk balaya. Aing mah ieu mah resep jasa moal dipake narik ieu mah truk pake pribadi bae ka mana ge make truk bae jana. Ondangan ge make truk. Aduh, tawa budak kudu dikagrogolkeun teman. Moal aya tuh jelema nu make kendaraan truk. Jadi truk mah jelas jang usaha wajib dizakatan. Angkot moal aya jelema nu boga mobil pribadi angkot 08. Tapi ieu mah jang pakaian pribadi bae henteu dipake narik. Ka mana ge make 08 bae. Ka Jakarta ka mana ge 08 bae manehanana. Terus geus resep jadi mah make angkot teh resep. Moal aya jelema berpikiran seperti kitu. Mantak ancul-anculan hayang boga kelas. Ieu cenah duh geus kabet jasa ieu usaha hayang geura boga bae. Emang kunaon kitu hayang meuli kijang cek cenah teh ieu. Jadi ieu naik mobil angkot bae ka mana teu betah. Kos kitu pan rata-rata anu jelema mah. Ieu sia duduk sukan teh ieu ieu usaha kunaon ti aing kakarak boga motor doang minimal hayang boga losbak lah heulanan tuh naik nyana. Ti losbak hayang boga Avanza, ti Avanza hayang boga Kijang. Kitu bae teh dunia mah. Eueuh nu kieu aing geus kararesel ye sugih. Tiba heula aing naik Mobi-Ben, naik Lexus, belah dieuna naik Kijang, aing kuari mah aya geus naik angkot lah. Geus aing mah sapopoe deuk naik angkot teh saha jelemana. Saha pijelemanana nu kos kitu pugu ancul-anculan ge aya ngeunah. Aya ngeunah eta harese geus. Mentek lamun aya jelema geus apeng-apengan ngaler kidul usaha dan cet bae mondok beuh tah malaikat tah jelema. Lain jelema tah mah. Anu geus pengalaman ngaler ngidul ngetan ngulon dan lain sebagainya, haju manehanana kesempatan loba ngora keneh tapi daek mondok lain jelema atau malaikat tah mah. Campur jurig tah mah geus. Cara ka jelema pugu nu masantren ge hayang geura eureun. Ieu pasantren ge hayang geura eureun, teu eureun sote jara teh eta teh ku sebab harese ka kaler ka kidul bae. Jadi masantren mah nu normal kuali teh. Nu masantren salapi mah nu normal ulah dipake kahasud ulah. Ulah ieu pasantren modern hararasud bae ka pasantren salaf teu nyahoan jerona. Hayu terus ya kembangkeun kamodernan sia. Datang ka paeh ke ge kadeuleu ke di jero kuburan sia nyekelan modern. Maksudnya kumaha? Atupan nyekelan modern ge nu dibaca nama kitab salapi. Awas sia ditundung sia. Memodernan datang ka haju liwat nyana nyacad-nyacad salapi apa nu dibaca aja di kitab di kesekolahan modern teh sapinah nu dibaca teh takrib, nu dibaca teh Fathul Mu'in atuh pada eta teh kitab salapi. Ah sia ku galedeg sia ku doa kiai-kiai eta emang kumaha gitu. Ayo bae kembangkeun dia pasantren salapi mah sa Indonesia teh ieu teh geus teu kudu dipundur-pundurkeun, mundur mundur sorangan teu kudu dihasil dan teu kudu eueuh sorangan ke ge. Okos Muhammadiyah jeung ahli sunnah ngabid'ah bid'ah marhaba cek kula mah salah teh Muhammadiyah antepkeun ulah di bid'ah bid'ah pareum sorangan pareum atuh ku aing nu karolot geus paraeh nu ngora kan teu rek marhaba atuh otomatis pareum bejakeun ka Muhammadiyah ulah galak teuing marhaba mah pareum sorangan gitu. Mantap kula mah aya nu ngadu marhaba ya bodoh ahli sunnah na bodoh bodoh ahli ulah dilayanan menang sia Muhammadiyah menang kajian ku kumaha ge ke pareum emang kumaha aing bae ieu geus kolot ieu marhaba anak aing teu bisa marhaba geus ke pareum di lembur aya nu geus teu marhaba geus teu marhaba teu naon padahal mah ahli sunnah wal jamaah pareum sorangan bejakeun ka Muhammadiyah ka ditu ka mana tah di dinya tah di lain tuh di ditu tuh di putat onam tah malah wujud gal adam di putat mah anggap eueuh tah mah di putat mah sapira 2 ese. Oh Tegal Kunir, Tegal Kunir ka belah ditu na saeutik naon tah belah ditu Tegal Kunir teh tah naon ka ditu aya sakolaan teh tah eta dinya bejakeun ka itu menang gitu sia menang geus ulah hese-hese. Ieu pasantren salaf. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana ya abdi teh anu? Anak naon? Rek masantrenkeun anak deudeures ye. Alhamdulillah. Anak boga sabaraha? Tilu kiai. Nu hiji alhamdulillah pinter geus jadi sarjana. Nu hiji di alhamdulillah beuh beasiswa deui. Ieu nu hiji mah beleg jasa ieu. Lah cek kula mondok bae lah. Hayo sia geus. Nu beleg ka dia-diakeun gawe geus. Oh, normal eueuh. Tapi di hasudan mah heran. Pesantren modern kayak kieu dia tuh urusan-urusan ketegasan mah emang pasantren salaf tiba heula. Sebab nyekelanana nyekelan keaslian. Nya nama pan isuk-isuk cau, sore-sore au. Puguh pesantren salaf ge asal geus kena Golkar bae atuh geusan, wassalam warahmatullahi wabarakatuh, selamat tinggal kakiaian. Asal geus asup Golkar bae geus wassalam. Deuleu kumaha sia ge, aing mah lain lalagaan ieu, lain lalagaan. Deuleu di kaler, di kidul, asal geus asup Golkar geus majelis tinggal majelis, geusan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat tinggal selama-lamanya. Oh, budak kos geus paeh bae. Tapi aya sih anu anu aju mikir ya, aing geus sugih henteu asup ka Golkar, santri arareuweuh, masyarakat embung ngadengekeun aing lah, berarti aing salah ya. Gusti, abdi rek tobat ka Gusti, salah berarti abdi cicing di Golkar, pindah abdi ke PDI lah. Tol kiai goblok, tolol, oplok bebeja teh, tobat mah ya ulah aju asup-asupna. Masya Allah, terus ya digadil bisa sih ya eta. Deres tak kiai anu hanya sadar mah, Gusti, abdi dirasakeun ku abdi hiji euweuh kekhusuan, khusu moal aya. Tek tek ceuli kiai Golkar khusu, tek tek ceuli ceuli sa anjing, moal ku aing dijamin moal khusu ge. Sombong amat ge aing mah, endek jadi jelema sombong heula ku ari. Ya dulu khusu mah kadeuleu emang kumaha gitu, emang khusu teu kadeuleu, teu kadeuleu. Ja khusu teh zahir cak nu bisa mah, cak urang nu teu bisa khusu teh batin, cak nu bisa batu zahir kos kitu mah. Di kelasnya nama khusu teh zahir, mantak kanyarahoan ge, mantak Imam Ahmad bunga mamun ke Imam Ghazali teh zahir. Cak Imam Ahmad mah beja Imam Ghazali ka mana mak batur mah ngamakmum, tapi adi sorangan teu panggil Mat. Batur ngamakmum ka kakasih Aisyah henteu henteu malah kumaha atuh sia bangun teu saluyu hirup teh jeung dulur teh henteu mah, hampura bae mah lain hampura-hampura kunaon gitu hatena kakak aya getihan mah, ah aya getihan. Panggil Ghazali. Enak di sia lain bunga makmum orang cenah hate sia aya getihan. Masya Allah, langsung sujud ka hampura mah, hampura bener adik kula kayak gitu. Kunaon kula keur salat ijtihad haid ka babawa ka jero salat, jadi nyana keur ijtihad masalah head, jadi nyana keur nyieun masalah head teh pan getih ka babawa tah ka jero salat. Waduh, berarti tah di makomnya nama zahir atuh kos kitu teh. Ya Allah, ya urang ge sebenarnya mah tuh katara jelema teh, katara ya ku ahlina mah katara. Asal jelema set bae ka dieu bangun kudu kikieuan bae terus ka dieu kesangan panas, berarti kan nyahoan kan ku urang atuh atuh kanyahoan gampang teh. Kajian ku kumaha ge sia hareudang ya, oh nyahoan bae, nyahoan jadi kadeuleu ku aing. Ah, kabelah dieuna jelema ngalentuk basa sia keur beuting mentes daun emang, ha mantes daun emang kanyahoan kan saya tunduk kan, oh nyahoan bae, lain nyahoan atuh sok kadeuleu sok ucing nundutan nyahoan kan ku urang. Lamun jelema pungplap pengple, rapi, rapi lah, bajuna rapi dan lain-lain sebagainya rapi, oh berarti ya balik gitu, balik ka kolot nakeun gitu. Tuh kajarahoan atuh kabeh mah tuh zahir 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 geus itu teh zahir. Tek kabelah dieuna asal kadeuleu ku urang silana diukna ku batur teu kajahoan nyaho, oh berarti oh kabelah dieuna salatna dan lain kajahoan di makomna. Mantak jelema asal ka Golkar euweuh husu lah cenah sombong siapa sok aju kitu bae sih ka aing teh teu percaya teu euweuh sebabna bensin bensin di cenah teu didahar jadi majelis sarua kababawa salat teu bisa dinolkeun. Tobat kuduna hampura Gusti, lamun bisa tobat balik deui ge coba. Mantak kula nanya bah itu sih tobat aku mah beuleum pondokna tegas abah mah kos gitu. Ban kurang tuh lain pondok tah kos gitu mah, lain pondok tah mah urang mah hook bae beuleum teh teh hartina lain naon sing nyaan nggak nolkeunana ka Allah mah hese. Tobat hampura Gusti, Abdi teh lah kulasaran geus teu kapake ieu di Golkar, tobat. Aya tobat sih geus teu kapake. Mun nyaan tobat tinu kos itu lain Golkar bae ya, PDI. Itu geus urang mengasingkan diri ka Allah. Ilmu aya di nyana, tinggal eta hijabna doang. Geus ka Allah bae. Saminggu 2 minggu pastikan lamun dek berangkat ke Allah neangan batur nu ka Allah. Ai kitu mah kan di Golkar babaturanna jeung jelema Golkar. Sabatur sabatur pan cak Imam Ghazali, kotok ngahijina jeung kotok deui. Bebek ngahiji jeung bebek deui. Embe ngahiji jeung embe deui. Tilok aya kotok ngahiji jeung manuk, tilok aya. Hiji waktu aya manuk ngahiji ta jeung kotok, ditanya ku embe, "Manuk, sia kok kahijian jeung kotok emang kunaon?" "Geus teu bisa hiber," cek nanti. Oh, batur aing. Oh, pantes embe gigide kaharti ku aing. Orang mantan sia babarengan jeung kotok geus teu bisa hiber, teu bisa hiber aing, deuk sabatur atuh aing. Jadi sia lamun bisa hiber bae, bisa hiber batu ngapak aing ge. Aya, aya pejabat ngahiji jeung kiai eta ruruntuk korupsi. Ngan deres kene jalan teh jeung gajah, diliak sia jeung gajah mah. Nah, eta orang bahasa ahli filsafat lain lalagaan, kaharti jasa kan. Sok, kiai kuari di aya di MUI teu daekeun ngahiji jeung kiai biasa. Jeung itu bae. Jeung itu bae. Heran eta, Masya Allah, kiai modern aneh tidak kahiji jeung kiai salaf, kiai salaf mah bebas jeung sasaha bae ge. Di kiai salaf mah boro-boro jeung kiai modern, boro-boro jeung ustad jeung jurig ge ngahiji kiai salaf mah. Jeung kuntilanak ge terus bae. Eueuh halang kiai salaf mah ya tuh saha bae, bebas-bebasan bae. Sebab naon? Kiai salaf mah zahirna doang, batinna mah ka Allah. Atuh atuh lain salaf atuh lain kos kitu mah ngaranna modern teh. Kiai salaf mah batin mah ka Allah, zahirna mah jeung manusa. Kok bisa kitu rahmatan nyaah ka manusa nu butuheun rukun wudu, rukun salat, jerona mah teu hayang ka Allah nya mah. Mantak lamun diondang ngariung teh embungeun. Lamun diondang ngariung masih keneh hayang atuh lain salaf itu mah kos kitu mah. Sapi itu mah. Tah, urang amati coba ge. Amati. Asal geus boga pesantren modern teu daekeun jeung kiai salaf. Kotok jeung kotok, embe jeung embe. Tah, tapi lamun rek sadar geura ge, sadar, sadar. Lain cak ulah kula mau nyampaikeun Imam Ghazali. Sadarkeun, lepaskeun geura ge. Anu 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 anu. Urang aya di mana posisi? Tek jeung Golkar lepas, jeung PDI lepas, jeung PKB lepas, kabeh jeung organisasi lepas, jeung kemodernan lepas. Urang hiji tek butuhkan batur mah nyoloyong pasti ngoser sakumaha lauk kasaatan koser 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 plek pasti ka kiai salaf. Jelema lamun deuk ibadah ka kiai salaf, moal aya nu nanya ka kiai modern, moal deuk ibadah mah, sebab nu dipake patokanana ulama salaf, kitab salafi. Nu nyekelan kitab salafi nu mana ku ajeun ku kumaha ge. Pejabat eureun pejabat aduh hayang belajar ibadah moal nanya ka kiai modern, pasti ka kiai salaf. Mantak Gus Dur teu eureun-eureun ge ti isu ka eta nu nanya hayang bener ibadah teh di kalangan intelek teh teu eureun-eureun. Nah, pasti sebab ka kiai modern mah jangan nanya ka kiai modern, saya tuh bagaimana pengen ibadah yang baik. Oh, begini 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 begini. Iya iya. Terus ini bagaimana saya pengen merapikan soal harta saya. Harus disodakoh-sodakohkan. Kemana sodakohnya kiai? Ya kalau bisa bawa ke sini aja. Nggak usah jauh-jauh lah. Saya lagi ngebangun tuh. Udah nggak usah kemana-mana dah kalau soal sodakoh mah. Baliknya nah, sial tak kiai, berarti jurig dunia tuh kiai. Banyak tuturkeun aing kos kitu. Aing mah hayang nu tiis ka mana? Ya itu teh mah kiai bo alabatan genderuwo orangana. Lain tuturkeun hate tetep cangcaya. Kula lamun nyaritakeun aya hiji mualaf sugih di urang, mualaf keturunan Korea sugih. Sehingga segitu wauh lah jeung kiai modern di Jakarta dipenta mimiti 100 juta, kemudian 500, lantaran boga pabrik sugih dibere. Kabelah dieuna ganti. Asup deui ka kiai, kiai modern kena tetep nyana dibenon menta deui untuk bangunan dan sebagainya. Jenuh. Katilu kaya kapanggih ari modern mah henteu ngan kiai tukang ceramah tetep dipenta dipenta di jenuh. Ayolah anu ngabejaan kita ke sono yuk, ngobrol lah jeung kula. Henteu kukubangan sakadar jaritakeun bahwa nyana mualaf. Saya kenal dengan kiai anu, kiai anu, kiai anu. Kok bisa kenal gitu? Ya gini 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 aja. Nyana ngomong. Jadi lama-lama pabrik saya bangkrut cenah kiai. Lama-lama pabrik saya bangkrut. Kenapa? Aduh terus-terusan ngerecek Pak Kiai katanya. Apa itu ngerecek? Kurang karunya eta ka mualaf sampaikan ka pindah imah. Imahna pindah nyokot deui nyana. Jadi teleponna dan lain sebagainya ganti lantaran terus bae di teleponan bae per bulan per bulan. Masya Allah horeng teh reman teh lain di lapangan banteng bae, preman teh lain di pengkolan bae di pasar, kiai ge jadi reman horeng. Masya Allah karim. Akhirnya alhamdulillah terus ngobrol pindah imah segala, nomor telepon cabut, nyana na HP na embung, jenuh atuh terus-terusan mah. Asuplah ka di haul bilu haul ceurik nyana subuh aya di dieu teh jelema jangkung kasep pohara tah. Terus ka belah dia nih milu ngaji ngan nyana ngajina lantaran orang Korea butuh penerjemah. Jadi nyana ngaji di mobil aya nu nerjemahkeunana, nerjemahkeunana minta duit dipecat ku nyana. Urusan maksudnya jadi haju bae terjemahkeun ku sia ulah sok yang dibayar engke ku aing sia yang naon dibere boga kena pabrik kuari masih pabrik mau lebih jakeun ku kula. Gitulah salah seorang mualaf turunan Korea ngarasa jenuh lantaran dipenta dipenta teh barang asup ka dia tiis jana dipenta henteu mere henteu. Atuh geus masalah ya nang sabaraha milu milu haul ka dieu terus kadang ngobrol aya waktu mah jeung kula tah kitu tiis kakara nyana minta petunjuk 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 bejakeun kieu kieu kieu. Alhamdulillah per detik ieu istrina mencan asup Islam, encan asup Islam nyana nyana mah geus bagus jasa ibadahna. Terus kumaha enggak bagaimana bagaimana terus kawin lagi enggak cek teh enggak dulu, maksudnya ngarahan pamajikanna supaya asup Islam. Saimah rejeung tapi pamajikan teh Islam, nyana Islam, beda kamar. Terus nanti malam suka ngetrok-ngetrok enggak cek nanti. Aduh Masya Allah, urusan kos gitu batu-batu rahasia-rahasia lah di enggak-enggak ge wallahu a'lam bishawab. Itu urusan Trisno mah tuh hes itu. Allahu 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 Allah Allahu Allah la ilaha. Jibril Mikail Israfil Munkar wa Nakir Raqib Atid Jibril Mikail Israfil Izrail Munkar wa Nakir Raqib Allahu Allahu Allah Allahu Allah la ilaha. Kahiji Nabi Adam, kadua Nabi Idris, katilu Nabi Nuh, kaopat Nabi Hud, kalima Nabi Saleh, kagenep Nabi Ibrahim, katujuh Nabi Lut, kadalapan Nabi Ismail, 9 Nabi Ishak, 10 Nabi Yakub, 11 Nabi Yusuf, 12 Nabi Ayub, 13 Nabi Syu'aib, 14 Nabi Harun, 15 Nabi Musa, 16 Nabi Ilyasa, 17 Nabi Zulkifli, 18 Nabi Daud, 19 Sulaiman, 20 Nabi Ilyas, 21 Nabi Yunus, 22 Nabi Zakaria, 23 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa, 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya deui nabi dugi ka poe, moal aya deui nabi dugi ka poe. Allahu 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 Allah Allahu Allah, la ilaha. Jibril, Mikail, Israfil, Munkar wa Nakir, Raqib Atid. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar wa Nakir, Raqib. Allahu Allahu Allah Allahu Allah, la ilaha. Kahiji Nabi Adam, kadua Nabi Idris, katilu Nabi Nuh, kaopat Nabi Hud, kalima Nabi Saleh, kagenep Nabi Ibrahim, katujuh Nabi Lut, kadalapan Nabi Ismail, 9 Nabi Ishak, 10 Nabi Yakub, 11 Nabi Yusuf, 12 Nabi Ayub, 13 Nabi Syu'aib, 14 Nabi Harun, 15 Nabi Musa, 16 Nabi Ilyasa, 17 Nabi Zulkifli, 18 Nabi Daud, 19 Sulaiman, 20 Nabi Ilyas, 21 Nabi Yunus, 22 Nabi Zakaria, 23 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa, 25 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. dugi ka poe moal aya deui nabi dugi ka poe. Allahu Allahu Allah la ilaha.